Satgas Citarum Harum Sektor 7 nyumbebarkeun 150 jarigen bakteri mikroba jenis MR8 dina Walungan Citarum anu pernahna disasak Rancamanyar, Kecamatan Bale Endah, Kabupaten Bandung. Eta bakteri teh disumebarkeun sangkan bisa meraikeun racun dina ngamalirna Walungan Citarum. Kukituna cai di Walungan Citarum bisa herang deui tur jadi sumebar cai baku pikeun masyarakat. Satgas Citarum Harum Sektor 7 nyumbarkeun 150 jarigen bakteri mikroba jenis MR8 anu saban jarigena dieusian 30 liter dina ngamalirna Walungan Citarum anu pernahna disabudeureun sasak Rancamanyar Kecamatan Bale Endah Kabupaten Bandung. Dina nasnasna eta bakteri mikroba jenis MR8 teh khusus dipake pikeun ngolah walungan. Eta bakteri teh mampu meuraikeun mangpirang zat kimia bahaya anu asalna tina limbah rumah tangga jeung pabrik industri. Kukituna pulas hideung dina cai Walungan Citarum balukar kakeumahan zat kimia bahaya bisa leungit. Lian tinggal lengitkeun pulas hideung dina cai walungan balukar mangpirang zat kimia bahaya, eta ketak nyumebarkeun bakteri teh mampu ngaronjatkeun kualitas cai walungan. Kukituna cai di eta walungan anu pangpanjangna di Jawa Barat teh bisa jadi sumber cai baku anu bisa dipake pikeun nyumporan kabutuh warga sapopoe. Dan Sektor 7 Citarum Harum Kolonel Infanteri Purwadi miharep eta ketak nyumebarkeun bakteri mikroba jenis MR8 teh bisa ngagenyaskeun deui cai walungan. Kukitu naik ekosistem walungan kawas lauk jeung sajabana bisa harirup deui di Walungan Citarum. Kurang lebih 6 hari lagi kita akan melaksanakan kegiatan baksos, di mana kondisi air sekarang masih hitam. Kami bekerja sama dengan PT Pusaka Agro Pasifik untuk menebarkan bakteri MR08. Untuk fungsinya sendiri ini bakteri ini? Satu, untuk mengurai limbah yang ada di air sehingga bisa paling tidak mendekati jernih. Ada berapa banyak banyak? Hari ini 150 drum, kita akan lebar nanti hari Senin, hari Kamis, dan hari Jumat. Tarekanu sarupa kungsi dilakonan sababara waktu katompernakeun di sektor genep Citarum Harum anu pernahna dilelewek Bojong Soang. Sanajan masih dina hambalan uji coba, eta tarekah teh dipiharap mawa hasil turta jagana bisa dimekarkeun deui pikeun ngungkulan pasualan Walungan Citarum dina skala anu leuwih rongkah. Rezitia Prasaja, Bandung TV.